Salam alaika ya Rasul, salam alaika. Zikir nasional aya kiai laler. Hese neangan kiai nu lain laler kuari. Zaki ge bingungeun, cak Zaki di kabupaten kiai laler kabeh. Atuh meureun janyanana pitek. Nah hiji laler pitek. Ke heula, tenang. Ieu lain cak kula, cak Tuan Syekh, mun marah ka kula, marahan sia Tuan Syekh. Aing mah nerjemahkeun bahasa Tuan Syekh. Di akhir zaman tahun 2014 kiai bakal jadi laler kabeh. Sebab pamarentahna pitek kabeh. Habibna anak pitek. Wah, cenah kiai ora sok sombong, ja kiai ge osok aya di imah camat aya, di imah bupati aya, bahkan di saluhureun imah bupati je kiai aya. Keur ieu kapanggih ku kula di Jakarta di imah pejabat teh marhaba. Eta cenah mah laler ta lain, aing mah keur nepakan laler. Tah, kade. Bahasa Tuan Syekh anu luar biasa indah didengekeunana, nikmat karasana, nyelesep ka jero hate, jang tobat mah kumaha Gusti Allah. Ya Karim, hiji-hijina bahasa Tuan Syekh mah pohara jasa. Nu mantak Tuan Syekh teh ngahudangkeun urang supaya urang teh ulah hees bae. Abeh urang hirup kuari teh hudang. Katempo geura alam kubur, katempo alam akhirat. Dek di mana bae urang hirup jadi kiai sing jadi kiai nu nempo alam akhirat, jadi ustad sing jadi ustad nu nempo ke alam akhirat, jadi pejabat sing jadi pejabat nu nempo ke alam akhirat, jadi pedagang sing jadi pedagang nu nempo ke alam akhirat, jadi petani sing nempo ke alam nu itu, jadi karyawan kitu keneh. Lamun geus kos kitu senangeun Kangjeng Nabi urang, Indonesia moal kadenge aya nu korupsi, moal aya. Ieu mah kakarak 10 sedangkan janji 50, 40 deui. Haji Mamin bingung hitungan. Sebabnya nage bakal kena. Ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, annasu niyam. Kumaha atuh sangkan urang teh sadar. Nu hese ge sadar. Kufar Mekah didatangan Kangjeng Nabi teh nu sadar saeutik. Lolobana mah teu sadar. Abu Jahal ningali mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar. Abu Lahab nyaksian mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar. Abu Thalib kitu keneh teu sadar. Justru sulitnya adalah sadar. Ku ayeuna sakitu sadar nu bermanfaat zikir memeh maot. Sadar bermanfaat zikir memeh kiamat. Oh, kiai atuh aya urusan zikir mah teu kudu dititahan, kamari di Senayan zikir nasional. Ya Ki Pudoli ge diongkosan pan ka ditu. Kori-kori sarua bae. Oh, loba tah zikir nu kitu mah kiai. Di imah kandidat zikir, aya nu endek calon lurah zikir, endek calon bupati zikir, istighosah, istighosah, istighosah. Zikir. Tapi kumaha ieu zikir? Nu mantak cek Imam Ghazali, la ilaha illallah kalimatut tauhid wa tauhid huwa jauharun nafisun. La ilaha illallah kalimah tauhid. Tauhid adalah mutiara anu indah, nu mahal hargana, nu henteu setiap manusia boga. Walahu kasrani, ngabogaan dua cangkang. Cangkang kahiji, cangkang kadua kakarak datang ke lubna. Iyalah Kangjeng Nabi mere gambaran zikir diteruskan ku Sidina Ali melalui Sidina Abu Bakar Siddiq karramallah radhiyallahu anhu, terus ti Sidina Abu Bakar melalui jalurna masing-masing, ti Sidina Hudzaifah jalur masing-masing, ti Sidina Ali jalur masing-masing. Di dunia kaitung thoriqoh teh, di Indonesia NU geus ngitung thoriqoh teh aya sekian, aya sekian, aya sekian. Hanya tetap hiji thoriqoh anu luar biasa di dunia, Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Lamun zikirna ngan sakadar datang ka cangkang doang, kos kumaha, kiai? Antakula bilisanika la ilaha illallah. Tas salat maca la ilaha illallah, di Pemda maca la ilaha illallah, di kantor maca la ilaha illallah, di Senayan maca la ilaha illallah. Bung Raden Omama malah make gitar, la ilaha illallah na make gitar. Salah, kiai? Wallahu alam salah jeung henteuna. Urang tingali definisina, antakula bilisanika la ilaha illallah, tapi la ilaha illallah nah henteu bisa ngarobah akhlak. La ilaha illallah dibaca, la ilaha illallah teh didengungkeun, la ilaha illallah teh disyiarkeun. Malah kula pernah dititah mimpin la ilaha illallah nasional, zikir di Senayan. Keheula besi letik teuing bebereana teu kauji. Kula mah kudu gede bae. La ilaha illallah sering kiai maca la ilaha illallah, Masya Allah, alhamdulillah. Buh, lamun dinu sugih panjang la ilaha illallah, lamun dina tiluna nu maotna susah 11 la ilaha illallah cangkang, Masya Allah. Komo Habib mah lamun susah udah bari liwat aja dah la ilaha illallahnya, yang penting sholawatnya aja. Bego. Masya Allah. Nah, la ilaha illallah teh lisan, la ilaha illallah na akur diomongkeun ku saha bae, ku kiai, ku ustad, ku pedagang, ku pejabat. La ilaha illallah maknana akur, tiada Tuhan selain Allah. Ngan wadah la ilaha illallah na ieu kolbu. Lamun ieu kolbu la ilaha illallah na hayang dunia, la ilaha illallah na hayang berkat, la ilaha illallah na hayang pangkat, la ilaha illallah na hayang jabatan, nah iyalah la ilaha illallah cangkang. Bahkan cek Imam Ghazali, walakinnahu qad yasduru minal munafik alladzi yukhalifu sirruhu jahroh. La ilaha illallah ieu teh kadang timbul ti munafik. Apan si Juned ge maca la ilaha illallah, tapi pan mabok ngarah ngalana ge mukmin, mukmin si mukmin urang pengkolan goblok zina maca la ilaha illallah ngarana baragus si mukmin, si Juned, si soleh, tapi mabok. La ilaha illallah udah dibaca, salat ora. Memang kono di korang. Iya, anak setan dari keronjok ke. Merene wede ikut zikiran. Mendampingi jaki kaya. Kula wau jeung bupati teh akrab, debantak teh asa-asa, batur sakola. Ngan nyana lulus kula henteu. Tapi di akhirat kula lulus jan henteu.